Para jamaah simkuring nyanak asmana sahibul hajat Bapak entok sekeluargi anu mana dina saat. Alhamdulillah wa syukur ala ni'amillah. Pertama-tama simkuring atas nami keluarga ngahaturkeun nuhun ka para jamaah sadayana anu parantos sami-sami nampi undangan ti sahibul bait dina raraga tasakur binikmah ka Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan sagrayana langkah para bapak sadayana baik anu langtung ti masjid maupun ti bumina masing-masing, langkah demi ayunan langkahna mudah-mudahan sing dibalas anu langkung sae ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Atuh kali tidinya naon rupi sagala rupi amal perbuatan para jamaah sadayana mudah-mudahan sing didapat ganda kasayan ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Anu salajengna simkuring dina saat nyanak asmana sahibul bait sakeluargi anu pertama-tama diulemna kana ieu tempat haplah mubarakah anu mulia pandangan Allah Subhanahu wa taala bade nyuhunkeun doa restuna bahwa bapak entos sakeluargi anu mana dina ieu saat nyaeta dipaparin ku Allah Subhanahu wa taala nu mangrupikeun amanah. Mana nu mangrupikeun amanah nyaeta nomor kahiji amanah ti Allah Subhanahu wa taala, anu nomor kaduana anugerah ti Allah Subhanahu wa taala nu mangrupikeun murang kali. Ieu masalahna murang kali dina ieu saat aya dua perkawis kang anu janten ibu ramana. Nomor kahiji amanah titipan ti Allah Subhanahu wa taala. Karena itu murang kali anu kedah dilaksanakeun kana kewajiban sebagai orang tua ngadidik ngatik kanu janten murang kalina. Itu amanah. Anu kaduana anugerah ti Allah Subhanahu wa taala. Karena setiap bayi yang dilahirkan di dua orang tua ieu ngajantenkeun anugerah ti Allah Subhanahu wa taala. Aku bagi sakitu mudah-mudahan dina ieu saat nyaeta tasakur walimatul khitan. Artina syukur ka Allah Subhanahu wa taala tumarima kana sagala rupi naon nikmat ti Allah Subhanahu wa taala baik nikmat lahir maupun batin, terutami nikmat nyata anu dipaparinkeun ku Allah Subhanahu wa taala nyata murang kali. Ieu murang kali mangrupikeun titipan Allah Subhanahu wa taala berdasarkan pidawuh Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza walada lahu waladun falayajibu bisalasati asya'a. Di mana seorang ibu seorang bapak ngagaduhan putra atanapi putri maka tilu perkara anu wajib menurutkan ilmu syariat kena dilaksanakan di alam dunia. Nu nomor kahiji pal yusin ismahu masihan nami anu sae kanu janten putrana. Alhamdulillah dina ieu saat nyaeta murang kali nu dipasihan nami Arsen Alif Al-Ghifari bin Bapak Dimas Supriyanto. Itu murang kali. Ya amanah ti Allah Subhanahu wa taala pertama sareng utama masihan nami anu sae teh kewajiban anu janten orang tuana. Anu kadua kewajiban orang tua ingat wa adabahu fi syariatid, mendidik seorang anak dina jalan Allah Subhanahu wa taala. Masihan pendidikan kanu janten putrana. Pendidikan anu mana? Ilmu agama pibeukeun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Pek ieu murang kali teh sing nyahoeun ka Allah, sing nyahoeun ka Rasul. Artina sing bisa ibadah nyembah ka Allah, sing bisa ngalaksanakeun kana sakumaha sunnah Rasul. Itu nu kadua. Tanu katilu nama di mana pantos nincak kana usia dewasa ieu murang kali dituntut ku hukum kudu ngelaksanakan ibadah ke Allah Subhanahu wa taala.
tadasarna ieu dina saat teh pertama nyucikeun heula diri, ngabersihkeun heula jiwa raga dohirna nu janten murang kali anu mangrupikeun hitan gitu. Tah ieu hitan teh pertama ngabersihkeun dohirna murang kali rek diasupkeun kana agama Islam, kedah bersih heula dohirna gitu. Anu mana firman Allah Subhanahu wa taala anu berkaitan sareng hitanan sunnahna nyata Khalilullah Ibrahim alaihi salatu wassalam. Dina Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala menjelaskan ittabi millata Ibrahim hanifa. Itu tentang masalah hitanan. Anu mana ieu hitan malah dijadikan hukumna wajib karena pikeun ngebersihkeun dohirna murang kali gitu kan. Ngebersihkeun dohirna murang kali supaya dina ngalaksanakeun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala kaayaan suci sareng bersih. Kewajiban anu janten orang tua pertama sareng utama dina ilmu fikih dijelaskeun adibu auladakum bis salat. Adibu auladakum bis salat. Ingat kanu jadi orang tua. Pertama-tama ajarkeun putra-putrimu ceuk Rasul tentang salat. Tuh, itu pertama-tama ajarkeun putra-putrimu tentang salat gitu. Di mana waktuna, di mana parantos murang kali tos usia 7 tahun. Pas 7 tahun itu kedahananya diantawisna karena itu usia 7 tahun tos dituntut kedah belajar salat. Ani belajar salat kedah suci sareng bersih gitu. Tanumawi nyana kana contoh sunnahna Kangjeng Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Itu hitanan. Coba Kangjeng Nabi Ibrahim menurutkan sejarah Pak. Di hitananana tos sepuh. Malah tos diantawisna naon sayang burungna ge tos kandel Bu. Sayang burungna teh gitu Nabi Ibrahim mah. Bahkan ayeuna dipotongna ge pake kampak gitu. Pakai kampak gitu. Batik lah anu gede gitu kan. Terus disolodorkeun kana talenan, disolodorkeun bayangkeun. Kamaluanana Kangjeng Nabi Ibrahim dihitanan pertama pakai kayu talenan. Terus disolodorkeun kana kayu. Geus gede kumaha tah kamaluan Kangjeng Nabi Ibrahimnya karena makhluk di zaman dulu itu makhluk manusia terutama para nabi sangat besar jiwa ragana gitu kan. Terus potongna ku naon ku patik gitu. Ku patik coba bayangkeun kumaha sakitna gitu nya. Tah ayeuna kadienakeun sunnah dilaksanakeun pertama hitanan gitu nya. Dilaksanakeun hitanan. Ya kewajiban anu janten orang tua satu acana ngalebetkeun ieu murang kali ngadidik ngatik dina ajaran agama Islam maka sucikeun heula jiwa ragana, bersihkeun heula wujud dohirna, itu kewajiban dirinya. Karena di mana parantos belajar ibadah anu dituntut hukum 7 tahun maka tos kayaan suci sareng bersih si anak ieu gitu tah. Itu kewajiban. Tanowi dina saat bersyukur ke Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah keluarga besar Bapak Dimas Supriyanto beserta ibu ngalaksanakeun kana sakumaha perintah Allah Subhanahu wa taala tur nyuk galur kana sakumaha sunnah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabeh dianakeun ku ngalaksanakeun hitanan. Ieu namina syukur ka Allah. Syukur ka Allah aya 3 perkara. Sempurna bersyukur ka Allah dengan 3 perkara. Pertama dikru nikmat, nyarioskeun nikmat. Nyarioskeun nikmat. Mana nikmat nu dicarioskeun? Nyaeta nikmat nu tadi teh kewajiban anu janten orang tua kanu janten putrana
dihitanan dini saat itu nikmat murang ngadenga gadukan murang kali anugerah ti Allah itu nu dicarioskeun pertama itu anu kadua isi syukur itu wadikrun mutiha nyarioskeun Allah subhanahu wa ta'ala nu maparin nikmatna nu maparin anugerah sareng amanatna dat Allah subhanahu wa ta'ala masih nikmat ka urang sadayana kadang-kadang urang sadayana kena nikmati Allah subhanahu wa ta'ala kapopohokeunnya coba lamun ayeuna urang ngitung kana nikmati Allah leres Pak da moal kaeta wa in ta'uddu nikmatallahi la tusuha lamun rek rajin ngitung kana nikmati Allah moal kaetang hiji we lah heula ayeuna nikmati Allah naon ngiceup coba eta ngiceup nikmatna ti Allah subhanahu wa ta'ala kadang-kadang ke urang teu bisa disyukuri padahal coba bapak ayeuna teu ngiceup sapoe we kumaha rasana nah sapoe tong ngiceup ieu kumaha nya bapak ijonya si geus pernah upama tema ieu urang hudang sare alhamdulillah bisa ngiceup kene pernah kitu encan kadang-kadang itu hilapnya coba nikmatnya Allah atau di pasihan hidung lamun hidung ayeuna lubangna kaluhur ciga kumaha banjir no hidung lubangna kaluhur di mana waktu hujan wah eta dinya bahayanya dinya gitu itu nikmati Allah subhanahu wa ta'ala tuh anu kurang sadayana hampir istilahna mah lupa itu nikmati Allah subhanahu wa ta'ala tanu kaduana eta nikmat teh ena syukur ka Allah subhanahu wa ta'ala teh wa dikrun mutiha nyarioskeun Allah artinya inget ka Allah subhanahu wa ta'ala inget ka Allah subhanahu wa ta'ala gitu bahwa nikmati Allah subhanahu wa ta'ala langkah-langkah nikmati Allah ngiceup nikmati Allah segala rupi orang mendengar itu nikmati Allah subhanahu wa ta'ala tanu kadua syukur teh dikrun mutiha nyarioskeun anu masihan nikmat dat Allah subhanahu wa ta'ala mata kelasa sedidak Allah subhanahu wa ta'ala menjelaskan dalam Al-Quran wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha lamun bapak ijo rek ngitung nikmati Allah moal kaetang sampai ke beak umur ge pa ijo gitu tong nikmat anu di luar badan nikmat nu di jero badan we timimiti rambut tepikeun kana sampean coba lamun ku urang ayeuna diperhitungkeun eta nikmat nanti Allah subhanahu wa ta'ala tanu katiluna mah sempurna syukur ka Allah teh wadikrun wa amalu limanir tadahu anu namina syukur teh midamal naon rupa anu dipikaridho ku Allah termasuk aosan anu baris di aos kayak ke urang sadayana nya terutama ayat suci Al-Qur'anul Karim sareng dzikirna tahmidna tasbihna itu hiji pada melan anu dipikaridho ku Allah subhanahu wa ta'ala itu sempurna lah syukur ke Allah tumarima ke Allah subhanahu wa ta'ala timbul wetah di mana orang tos bisa mampu bersyukur ke Allah subhanahu wa ta'ala maka Allah subhanahu wa ta'ala menjelaskan di hadis kursi saur Allah subhanahu wa ta'ala innallaha yaprahu idza ra'a asara nikmatihi al-abdi Allah kalintang suka turgumbira di mana ningal hamba na Allah subhanahu wa ta'ala bersyukur ke Allah subhanahu wa ta'ala syukur Allah sangat gembira di mana melihat seseorang tapak-tapak nikmat dipakai syukur ke Allah subhanahu wa ta'ala terutama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengingatkan malun qalilun tu ada syukrahu khairun min malin kasir la tu ada syukroh malun qalilun harta sedikit dipakai syukur ke Allah subhanahu wa ta'ala khairun min malin kasir lebih baik daripada harta banyak tapi tidak dipakai syukur ke Allah subhanahu wa ta'ala contohnya kita atau sebul hajat di sini punya air 1 gelas itu air itu dipakai syukur ke Allah subhanahu wa ta'ala lebih baik daripada punya air 1 dus tidak dipakai bersyukur ke Allah subhanahu wa ta'ala itu hadirin
kaum muslimin wal muslimat, tanda syukur ke Allah Subhanahu wa taala. Arti syukur tu marima karena dasar nikmati Allah Subhanahu wa taala. Coba urang mah karena kurang bersyukurnya hate urang sadana bingbang wae ini. Ieu syukur teh keur ngadukung ibadah ka Allah supaya aya dina ketenangan. Istimewana jalma anu syukur ka Allah gerak. Bapak Ijo mempunyai sebuah mobil. Karena pandai bersyukur, alhamdulillah saya punya mobil. Mas Joko mah cuma punya motor. Kesana kemarin kehujanan, keanginan, kepanasan. Tuh kata Mas Ijo. Terus kata Mas Joko yang punya motor, saya alhamdulillah punya motor. Kesana kemarin bisa naik motor dengan cepat. Orang lain pakai sepeda. Indahnya orang bersyukur. Kata yang punya sepeda, saya alhamdulillah punya sepeda. Orang lain kemana ke ditu kadieunya, orang lain ka itu kadieu make sepeda. Tapi kata orang yang tidak punya sepeda, alhamdulillah saya bisa ka itu kadieu dengan jalan kaki. Itu masih alhamdulillah orang yang tidak punya sepeda. Kata orang yang berjalan yang tidak punya sepeda, alhamdulillah saya bisa berjalan kaki. Batur mah kaditu kadieu teu bisa lumpuh didodorong dina kursi roda. Tenang eta cek jalan nu lumpuh karena bersyukur ka Allah Subhanahu wa taala. Eta masih keneh lumpuh bisa bersyukur ka Allah. Alhamdulillah saya masih bisa berjalan walaupun dengan bantuan kursi roda orang lain atau tetangga sebelah mati tidak bisa apa-apa. Indahnya orang yang bersyukur bisa menerima segala apapun yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan syukur akan membawa ketenangan jiwa raga. Akhirnya syukur akan mendukung aktivitas kita ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang yang bersyukur tidak akan pernah keluh, kesah, resah dan gelisah. Orang yang bersyukur tetap merasa senang, merasa gembira. Itu orang yang bersyukur. Ibu bapak kaum muslimin wal muslimat, mudah-mudahannya ulasan dina tasakur binikmah kepada Allah Subhanahu wa taala dina saat orang sadayana jadi hamba anu bersyukur. Karena hamba anu bersyukur itu istimewa, sangat mendukung karena aktivitas kita ibadah ke Allah Subhanahu wa taala. Tapi lamun urang teu bisa bersyukur, lamun urang teu bisa bersyukur, hate malah jadi sempit. Dek ibadah sulit, neangan ayeuna teman beuki sempit. Menuju ke Allah Subhanahu wa taala sangat sulit jalma anu bersyukur ke Allah Subhanahu wa taala. Itulah cuma sekadar ulasan syukur ke Allah Subhanahu wa taala tentang walimatul khitan. Mudah-mudahan ananda yang pada hari esok insya Allah akan dilaksanakan hitanan, kami sebagai sambung lidah dari keluarga Bapak Dimas Supriyanto memohon doa kepada Bapak Ibu yang ada di tempat ini. Mudah-mudahan setelah dilukai, setelah dihitanan, mudah-mudahan dicepatkan sembuh oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan anak yang akan dihitan hari esok mudah-mudahan diberikan usia yang panjang oleh Allah Subhanahu wa taala, hidupnya diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan orang tuanya mendapatkan rezeki yang cukup untuk mendidik ngati anak-anaknya. Itulah ibu bapak kaum muslimin wal muslimat sekadar ulasan tanda orang-orang yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita yang selanjutnya untuk menyempurnakan syukur ini, yaitu dengan hadis tadi yang dipaparkan oleh saya. Sempurna syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yaitu limanirtadahu, mencari ridho Allah Subhanahu wa taala dengan alunan-alunan
dikir atau tasbih atau memuja dan memuji kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah hadirin kaum muslimin muslimat